Angton, urang mah gawe teh hayang eureun euy. Nama kejeng hayang eureun sagala ari maneh. Batur mah nu ngalanggur hayang digawe teh. Maneh mah nu digawe ngaron hayang eureun. Bingung atuh da Mangton euy. Bingung kunaon ari maneh? Bingung ku gajihna. Ongko cek maneh di dinya mah gajihna gede. Enggeus genah atuh ari kitu mah. Gajihna gede. Ngan urang teh bingung. Mending keluar wae situ. Ih, maneh mah teu bersyukur. Tempo batur mah gajihna laleutik ge dikeureuyeun. Maneh mah gajih gede kadon hayang kaluar. Da Mangton mah teu paham gajihna segede kumaha. Lain masalah paham teu paham. Ayeuna manehan gawe teh hese, komo nu gajihna gede. Sedengkeun maneh ayeuna sok geus digawe gajihna gede kadon hayang kaluar, lebar atuh. Justru eta nu mata kurang hayang keluar teh. Urang bingung gajihna gede teuing. Ih, nya halus atuh ari kitu mah. Jadi loba sesana maneh bisa nabung ke masa depan. Boro-boro ka nabung, urang hayang jajan ge bingung gajina segede kieu. Anjir. Eta gaji gawe di dinya. Tempo gajina gede-gede teuing, beuti bawa ka pasar ge tukang dagang nasawakeun apa duit segede kieu. Anjir. Ieu mah lain duit. Duit. Eta mah sakuduna ge ke raksasa. Nyaan ieu mah euy. Malah duit segede panto teh. Ngan dompetna kudu segede naon?